Ayeuna urang ngaheurap deui. Tuh, tos ditarik heurapna nya. Sugan aya eusian. Lauk jair, nilem, kancra, tawes, naon we araya asup kadinya. Full tank. Biasa ieu situasi di dieu alhamdulillah rada ramai nya tuh. Tuh masih aya 2 3 4 parahu anu berkunjung ka dieu alhamdulillah. Nya kitu oge saya teu hilap nuju ngaheurap di dieu tuh bersama Wa Uri nya. Anu pengalaman ngaheurapna atos jauh dugi ka mana wa, ka Malaysia. Terus ngaheurap ke Malaysia tuh alhamdulillah itu teh nuju seueur tamu ka dieu nya anu berjararoh. Tuh di situasi pagi hari alhamdulillah situasi hari ini cerah, haneut moyan, tiis ceuli herang manon. Hayu urang lajengkeun deui ka dieu ngaheurap ka Wa Uri ka dieu. Tuh terus pada diangkat. Sugan aya eusian, sugan aya laukan di lebetna. Ieu teh coba liang belut. Tuh liang belut deui hiji. Nah, liang belut tah. Tah gabus gabus aya wa dah. Bubuluk buka mah koncel. Aya pada gua. Eta ngebuluk buka nih. Kalem kalem wa kalem. Tong rusuh. Nu penting mah beunang weh. Ini orang deketan kali. Alhamdulillah hirobil alamin benang tua berkat doa teh saya wah alhamdulillah doana diijabahnya. Eta mah badag wa. Obat, obat. Heeh, badag pisan lumayan. Ya, lembut. Tingali boncelna tuh. Au, ampun ieu mah asli bogo. Bogo ada lepas wa. Ada lepas wa. Ah. Nah, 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 lembut euy. Lah, onggikeun tuluy sadana euy. Yang obat oh iya wa, operasi. Heeh. Alhamdulillah atuh aya milikna di operasi. Geus keun bae kadinya mah. Tuh ku sayur, ku sayur. Geus moal jauh di dieu mah atuh mah aman tuh. Tah boncelna tah. Aman mun ka balong mah teuing. Tah. Heeh sok wa. Moal moal sok ditungguan. Nah, boncel alhamdulillah kita mendapatkan boncel hari ini. Milik anu dioperasinya. Yuk hatur nuhun ka sadayana anu atos narongton, mudah-mudahan sehat babari milik rezekina nya, amin. Yuk, assalamualaikum.